Kumaha pona? Erek dirayakeun moal ulang tahun. Oh, siap. Sareng Siap. naon? Sareng boboko. Oh, nelo. Ulu sia. Aduh, Batek. Mak ari Batek damang. Damang alhamdulillah puna ieu teh. Henteu gelo. Ceknya. Ah, Suka teh Senin ya? Senin. Senin. Ada ayahnya? Aya. Aya anjing mah Senin. Musim naon karoclak? Musim karoclak. Kan koclak mah iya penyakit menular. Eh, ai si Robert kumaha si Robert? Sarua koclak mah teh. Koclak. Ya. Lebih koclak di Mang Atek. Iya, puna. Ari Mang Aa koclak teu? Henteu. Henteu naha? Saridona. Saridona. Puna. Sarua nu gawe jeung Mang Atek mah. Karoclak. Saha? Teh mah ge koclak. Koclak sami. Pokoknya sacumulit mah koclak kabeh. Teh mah ge koclaknya. Da di bawah luhur. Eta teh koclak puna. Bating dari bake beurit anjing.